Urkeun harita ningsih nu aya di jero imah kaget sabab bantu imah anu ngagodobrak ti luar. Anu memang si Jail jeung si Komed anu harita datang ti kenyulik ningsih, nuyu jeung parentah si Bewok teh. Saya rek naon datang asup ka imah teh sapan? Saha? Jail jeung si Komed ngan ukur silih reret duanana saleuri bari terus si Komed nyarita. Teu kudu lobat tanya ieu namanya Nyai. Wayah namilu jeung Akang sabab Nyai geus kuduna ninggalkeun di tempat. Si Komed jeung si Jali langsung ngarjengan ningsi anu masih keneh kaget ku eta kayaan. Darma nu keur sare harita jadi hudang ningali indungna keur direjangan ku dua lalaki. Darma jadi kahudang kawanina. Langsung harita ninggang beuteung si Jali nepikeun ka seueul angana ditotog ku Darma. Muru waktu di barung jeung kaget sarta amek Jalil geus teu mikirkeun yen Darma teh budak leutik. Suku katuh si Jalil metana jong satarikna kana puceul di Darma disusu ku sabetang bedog kana lebah beuheung Darma. Najan nya kabeunangan ku tonjongan atau ku tajongan Jalil. Tapi Darma teh saeutikna geus dilatih dasar ilmu silat nyaho bahaya anu datang gancang miceun sirahna nyingkahan sabetan bedog lawan. Tapi lantaran gerakan si Jalil memang cepat, akhirna ceuli Darma beulah kenca beunang kasabet rampung bagian luhurna disabet bedog si Jalil. Bangkieung Darma ngabangkieung mundur ka tukang awakna. Leungeunna nungkub ceuli kenca nu karasa perih jeung nyeri sarta getihna. Blak nangkarak panon jadi ranyai kararoneng, puguh ditajong satarik nelebah puguh ceuli untung teu marieus oge sirahna. Gep. Harita ningsi harita dirijengan deui kuduaan. Setan! Jahat! Kecil! Lepaskan anak-anak ini! Dikatayaan ayo lepaskan kurang ajar! Lepaskan! Ningsi barontak yang ngelepaskan diri. Tapi si Jalil jeung si Komed memang bedas tanagana. Akhirna bari jeung jejeritan harita ningsi teu disawala kaya dibawa kaluar. Memeh Darma kapaehan masih keneh ngadenge sora jeritan anu jadi indungna. Saperti kayang Mikarta mangsa ngaraksakeun ka nyeri dina sakujur badana anu geus mani getih masih keneh bisa ngadenge sora pamajikan anu jejeritan beuki lila beuki ngajauhan. Sanggeus beres ngalaksanakeun maksudna mangsa ngarampasan harta banda pangisi pilemburan tur anu ngawalan atawa anu dibinasa harita si Bewok mere parentah sangka ninggalkeun eta patempatan. Si Bewok ngareret ka lebah Wikarta anu ngabebengkang mani getih. Dina luhur lemah si Bewok nyiduhan beungeut Wikarta bari nyarita. Rasakeun kumane, kumaha ngeunahna kojor. Pamajikan mane si Ningsi bagian aing di karta. Hayo balik, balik, berdua. Hayo balik, balik. Balik, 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 balik. Hayo. Hayo balik. Sebel aing ngeuleuna oge. Nam, balik. Geus kitu mah si Bewok jeung anak buahna ninggalkeun eta pilemburan. Kaayaan anu pahibut kunu tarung patutunggalan teh ayeuna mah jadi ganti ku sora nu ceurik. Awewe jeung lalaki kolot atawa budak anu ditinggalkeun ku korban peuting harita membarci mata. Lir upama anu kiamat lembur jatisari dina peuting harita. Marlan anu harita geureungeut beungeut jeung awakna katingali harita keur ngagugulung guruna Wikarta. Nuka ayaanana mubuh matak nalangsa. Darma budak anu teu boga dosa jadi ria rawing celina. Harita ceurik digigireun jadi bapana dina sesa kakuatanana. Wikarta masih keneh bisa ngusapan sirah anakna. Terus ngareret ka Marlan bari nyarita pegat-pegat. Marlan. Miape. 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 Miape anak akan. Miape. Darma. Marlan. Miape. Sedengkeun Darma harita ceurik ngarangkulan awak bapana. Bapa! Ya Darma, Bapa! Maya nu mawa ka
bapak tekuat kade mi ape Marlan Allah Akbar La ilaha illallah. Wikarta antuk nangalepaskeun nyawa dina rangkulan Marlan nu jadi muridna. Kang? Kang Wikarta? Kang Wikarta? Kejem. Tolong ngesaan jeung bewok. Kang Wikarta. Marlan pikacerik sumegruk kanyinyirian. Geus poho di kalalakianan geus pugu darma mah harita ngarangkulan awak bapa anu mandi getih pikawatireun. Waktu panon poe meletek di belah wetan dituturkeun ku wancian neut moyan. Darma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurub ku samping kebak. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Panon poe meletek di belah wetan dituturkeun ku wanci haneut moyan. Darma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurub ku samping kebat. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Dina mangsana layon dikuburkeun Ki Arminta negrakeun eusi hatena ka sakur anu nganteurkeun sabab geus leungiteun hiji lalaki anu leber ku wawu kawani tur narohkeun jiwana demi ngabela lembuurna. Kibulur sakabeh. Urang bener-bener ngarasa kaleungitan ku sadari Wikarta. Anu tetela geus pugur lantaran ngabela lembur. Sanajan nya lembur urang jadi korban karaman. Tapi urang kudu ngarasa reueus jeung bagja. Sabab saderek Wikarta hiji lalaki anu tuhu kana janji. Geusan bela pati ka urang sarerea. Malah ayeuna Ningsih jelas diculik ku eta gorombolan. Anu watir jeung mata karunya manasibna Darma, budak nu bener-bener ayeuna jadi pahatu lalis. Wajar lamun dipikarunya ku urang. Ceuk Ki Arminta bari ngareret ka Darma, anu keur tungkul ngeluk budak teh bari deku di sisi kuburan bapana. Sakabeh pangisi pilemburan teh anu teu ngarasa sedih jeung ngalangsa ku nasib nu karandapan ku Wikarta jeung pamajikanana. Darma budak teh pada ngupah ngape komo Ari Marlan masa saatna anu kapercaya atawa kaamanatan ku Wikarta anu jadi guruna. Sakitu ge untung Marlan mangan ukur tatu saeutik, sedengkeun Sobri mah terus ngaringkuk lantaran suku katuhu jeung leungeun kencar meh potong di sabet pakarang lawan. Gundukan tanah beureum geus pada ninggalkeun bari leumbay Cipanon Darma sababaraha kali ngalieukan ka tukang. Sedih anu lain dikieuna. Sedengkeun jero dadana gedur hurung seuneu amarah nu ngandung geter kaceceup jeung kageuleuh kanungaran si Bewok. Marlan anu memang kaamanatan ku guruna nyata Wikarta, harita terus marengan Darma dina ngambah kahirupan ti poe ka poe. Marlan nu beunang disebutkeun murid pinilih Wikarta, harita milu ngatik Darma ku elmu silat anu kacangking ku dirina. Tetela budak teh calakan, gampang narima jeung ngarti kana non rupan diajarkeun ku Marlan. Teu matak aneh lamun Darma sanajan nya budak keneh tapi pikeun nu sapantar jeung manehna mah ti eta lembur estu teh anu bisa mapakan kana ilmu bela dirina. Saperti kajadian dina poe harita waktu Darma balik ngarit, nyata ngarit jukut di tengah jalan bet dipegat ku barudak nu sapantar jeung manehna nu jumlahna aya tiluan. Geus di mana maneh euy? Geus ngarit. Ha lucunya euy. Ayah jelma rawing celina, edan, oi. Hebat, oi. Celina rawing, setama di cirian, oi. Cek salah seorang budak, anu tiluan terjelas ngahina kadar menyebutkan si rawing. Bener, oi. Padahal jelma rawing itu mah celina meningkan rapung, oi. Sekalian lewat celianya, oi. Alus.
saurang di sarua di milunga hina ka Dharma. Ai Dharma harita nyimpen tolombong nu diisi jukut panonna neuteup seukeut ka tilu budak nu sapantar jeung manehna. Angeuna karasa seueul ka prihatinan dina hirupna ngajadikeun Dharma jadi gamang ambek. Dharma memang keuheul ka bina-bina. Terus harita ngecagkeun tolombong anu keur disuhuna. Hei, Rawing! Oi! Ah, si Rawing, oi! Lamun, lamun, ayah! Pocari Rawing, oi! Najis, ayah! Tukudu ngahina, sia. Naon pernah si lain tiluan maka ngahina ka Wing. Nengan gara-gara itu naon. Cik Dharma harita teneng ludeng si ganateh teh sieuneun dihurup ku tiluan. Lamun nepikeun ka riributan harita. Ningali sikep Dharma pinuh kawani eta budak tiluan teh jadi beki amek. Eh, mantap banget tuh si Rawing. Rawani-wani manis si kadewek. Sakitu geus teh boga indung bapa si Rawing sia. Cik nusa urang bari langsung nonjok kana cukang irung Dharma. Tapi Dharma memang geus dilatih kumarlan ngeunaan elmu bela diri kalawan tapis miceun beungeut na kagigir. Pigeulan leungeun anu nonjok ditewak bari rada dipulilitkeun dibarengan ku peureutna nonjok kulu angeun keuna pisan. Nak cenah peuyeugeung nu miheulaan nonjok teh harita kalah ka meuyeugeung mundur ka tukang. Duaan dibaturna jadi panasaran terus milu ngahurup ka Dharma tapi duanana tetela teu mampu ngimbangan karikatan Dharma anu memang geus kalatih. Antukna duanana oge namrut terus lalumpatan lantaran geus teu kauntuk ngalawan Dharma. Tisaprak kajadian harita, Dharma jadi nelah si Rawing. Anu pikeun Dharma mah beki lila mah beki biasa we teu asa kasinggung, malah marlan oge jadi sok rem nyebut si Rawing. Dharma sorangan jadi asa sugemah hatena, sabab eta landian teh bet asa deukeut kana pribadina anu memang rumasa ceulina nu sabeulah mah Rawing. Loba kolot-kolotna anu aduan mah terus ngadaratangan ka Marlan anu maksudna mah maradukeun yen Dharma atawa si Rawing termen pisan gelut riributan. Malah barudak anu sapantar di eta lembur geut geus taya anu bisa ngalawan ka si Rawing anu tetela bisa ulin elmu silat. Saperti waktu harita Marlan ngajakan ngobrol ka Dharma alias si Rawing teh. Rawing, sabenerna mah emang teh geus mineng teuing kadatangan ku kolot-kolot anu barudakna kungsi ribut jeung Rawing. Jadi beuki dieu teh bet asa beuki era. Alusna mah ulah lawanan Rawing. Ceuk Marlan ngamangkeun ka si Rawing teh sabab memang umurna beuki nambahan ngan duka ting kumaha Marlan jadi hoream rek kulawargaan teh. Kanyaahna ditamplokeun ka si Rawing sangkan jadi jalma anu bisa malespati jiwa bapana mikarta anu memang guruna. Si Rawing neuteup ka Marlan anu salila ieu geus dianggap kaganti kolotna oge nu sakaligus oge guruna. Rawing kudu cicing wae lamun dihina ku budak nu sejen. Pangpangna mah lamun geus nyabit-nyabit ngeunaan emak jeung bapa, Rawing mah sok ambak, Mang. Jeuk si Rawing negerakeun eusi hatena. Memang teu ngabibisani, Mang, oge. Nganu matak ayeuna diajakan ngobrol ku Mang teh aya bahan picaritaeun ka Rawing teh anu tumali jeung amanat bapa anu tumali jeung amanat bapa nyaeta amanat bapa Rawing baheula nanaon kitu Mang sora teu bejakeun ka Rawing kieu bapa hidep geus amanat ka Mang sangkan ngajaga jeung ngapi ngajaring hidep. Malah si Ganuges terus rasa memeh kajadian Raja Pati teh. Kungsi nyarita ka Emang. Pikeun ngasakeun pangarti leuwih hade cenah datangan we Mbah Wigena anu aya di Arga Binangun anu kawengkuk ku daerah Cianjur. Kucara kitu tangtu bakal leuwih asak elmu anu kacangking. Kitu di antara eta amanat teh Rawing, ceuk Marlan kakara harita nyarita. Si Rawing neuteup ka Marlan anu memang karasa kanyaah jeung pangjeujeuhna, dirina geus dianggap saolah-olah anak ku Marlan.